Ngaran kuring Dedi Supriyatna, umur 45 tahun. Kuring gawe jadi supir taksi online sekaligus supir pribadi. Kuring gawe di keluarga Bapak Andre, tempatnya di komplek Jati Mulia. Kuring gawe jadi supir taksi online geus aya 3 tahunan. Kuring teu full time gawe supir jadi Pak Andre teh. Kuring jadi taksi online teh make mobil Pak Andre. Lamun kapanggil gawe ku Pak Andre, nyai tangan antir jemput jeung lamun aya acara penting keluarga Pak Andre. Siga biasa lamun subuh kuring geus hudang. Bis beres mandi jeung salat, kuring ke garasi. Nyokot mobil dek ngajajah Pak Andre di gawe. Imah kuring jeung dunungan teh lumayan cukup jauh. Sekitar setengah jaman ditempuh pakai mobil. Jam genep isuk-isuk kuring geus nyampe di imah dunungan nyaeta Pak Andre. Sabari nungguan Pak Andre siap, kuring siga biasa ngopi jeung ngarokok heula. Terus geus siap mah kuring indit nganter Pak Andre. Tempat gawe dunungan teh ayana di Lembang. Geus nganterkeun Pak Andre ke tempat gawe, kuring ngahirupkeun aplikasi taksi online. Geus aya 20 menitan rek aya asup customer pertama di arah Setia Budi Alun-Alun Bandung. Singkat cerita kuring geus bisa nganterkeun customer. Harita teh jam 12 kurang. Kuring mareuman heula aplikasi, niat rek salat duhur heula. Sabari nungguan adan, kuring diuk di sisi Masjid Agung anu teu lila dituturkeun ku adan lohor. Geus salat kuring diuk heula di kursi nu aya deukeut Taman Alun-Alun. Sabari mesen kopi jeung rokok jeung teu poho ngahirupan di aplikasi. Nya bener we, teu lila aya orderan deui ayeuna mah di Braga ka Gede Bage. Sanggeus beres nurunkeun customer, kuring neangan heula warung, niat rek dahar heula. Duh, nepi ka poho dahar, pantesan awak rada leuleus ieu teh. Kuring akhirna meunang warteg di daerah Derwati. Geus dahar, kuring ngahirupan di aplikasi. Ayeuna meunang ti Derwati ka Kiara Condong. Pas keur kuring nganterkeun penumpang, ujug-ujug aya nu nelepon. Eta teh anak Pak Andre. Sebut we ngaranna Rey. Oh, iya, A. Nuju nganterkeun penumpang ka Kircon. Naon gitu, A? Saya bade nyungkeun anjeun ka Pak Dedi, bade ka rumah teman. Oh, muhun atuh, A. Antosan we tuh di buminya.
Sanggeus beres nganterkeun penumpang, kuring langsung balik ka imah Pak Andre. Maksud rek nganterkeun Ray. Sanggeus nganterkeun Ray, kuring balik ke laka imah. Rek sholat asar, sabari dahar heula. Da sidik imah babaturan Ray, jeung imah kuring teh, geuning tepati jauh. Geus dahar tepoho udud jeung kopi. Kuring udud di halaman imah kuring, sabari main HP. Di setengah genep leuwih, tapi Pak Andre can nelpon minta dijemput. Karek ngomong gitu, Pak Andre nelpon. Pak Deddy, saya yang meeting dadakan, dan anak-anak tadi cepet oke. Saya paling pulang agak malam lah. Pak Deddy kayak wiwe, mana kerja mah, kedengan pesan saya. Bisa paling kena ojek online lah ya. Jam 8 peting, kuring ngahirupan di aplikasi. Telila, aya orderan asup. Ayeuna TTSM ka jalan gumuruh. Kuring siga biasa ngajemput nganterkeun panumpang ka tujuan. Pas asup jalan gumuruh, jalan ieu teh poek. Sepi. Jeung ngaliwatan makam gede gumuruh. Eta titik penumpang teh di sisi walungan leutik. Nu aya wadah runtah. Tuluy kuring ngajalankeun di mobil. Ayeuna mah ngaliwatan sakolaan SD. Di hareupeun SD eta samar-samar katingali ku kuring aya anu ngabedegah hideung gede. Naonnya eta teh? Ah, pamikiran kuring meureun patung. Tapi disidik-sidik teh beuki deukeut eta nu disangka patung teh siga nu hirup. Bener we, pas guring ngaliwatan eta patung teh awakna oyag. Jeung ayeuna mah kaciri jelas eta teh lain patung. Gening eta teh siga genderuwo. Kaciri kukuring eta nu hideung teh buluna terus katempo huntuna rangeteng. Atuh ningali sarupa ning kitu mah kuring ngajalankeun mobil teh rada ngebut sabab kuring sieun. Malah kuring harita mah hampir nabrak anu keur jebrang. Lalawanan atuh euy. Jalankan mobil teh, deh itu jalan letik. Kadengnya etan udah kita tabrak teh, ngegorowok sih gak gitu. Terus teh jauh tidinya, ayeuna kaambeun di mobil kuring teh sengit malati. Iya malati teh, sengit pisan. Nah sengit kembang kieu. Perasaan tadi mah henteu.
Ker bingung gitu. Aya abus orderan deui. Ayeuna ti jalan Adimaja ka Cicadas. Kuring rada nenangkeun heula hate. Saacan kuring ngajemput di penumpang. Basa kuring ngajemput penumpang. Tapi aya anu aneh. Diraut beungeutna. Ieu nu order teh awewe. Aya naon teh? Siga anu kasieunan kitu. Pananya kuring kaeta awewe. Teh kuna naon, Pak? Saya carikna hayang dipayunnya. Geus nepi ka tujuan. Ieu penumpang teh mikeun duit ongkos. Tapi langsung ngaleos. Siga embung nempok ka kuring. Geus eta meunang di orderan. Dikira artapak ka Cicaheum. Geus beres eta, kuring nempo jam. Geus jam 10 peuting. Kuring geus neangan di customer. Alhamdulillah, lumayan aya. Tapi saacan balik, kuring neangan heula hayam geprek. Jeung pamajikan jeung budak. Geus meunang ayam geprek mah, kuring balik. Kuring harita nyokot arah layang jalan kira condong. Delila, kuring ngajalankeun di kastopan binong. Kuring eleun heula, sabab lampu merah. Geus lumayan sepi harita mah. Tegung silila ya aki-aki leumpangna cingked. Jeung ngaberekeun koran ka kuring. Asa aya nu aneh teh aki-aki ieu. Aki-aki tukang koran teh make topi. Tapi katempona siga anu baseuh eta topina teh. Terus kuring nempo aya nu siga anu kaluar tina sirahna. Warna beureum. Gening siga getih. Pas kuring rek nanya, disadar kuring dikelakson geningan. Dapuh geus lampu hejo. Kuring ngejalankeun di mobil. Sabari luak dieuk. Geningan aki-aki teh geus eueuh. Sanggeus deket ka imah. Kuring nyimpen mobil deket garasi. Kuring lempang ka imah. Di garasi teh da deket. Kuring lempang. Ngadenge siga aya lengkah suku. Anu lempang ditukangin kuring. Tapi pas kuring ngalieuk. Ka tukang eueuh sasaha. Kuring perhatikan sabeudeureun eta tempat, tapi da puguh eueuh sasaha. Teulila kuring nepi ka imah, tapi kuring nepi ka imah, budak jeung pamajikan kuring geus sarare. Kuring nyimpen ayam geprek di dapur. Geus kitu gogoleran. Di kursi sofa. Can aya 5 menit kadenge. Aya suara gegedor di pantau luar. Kuring tuluy mukakeun pantau. Tapi eueuh sasaha. Tuluy kuring gogoleran deui. Teulila kadenge deui suara gegedor.
kesel. Saha sih? Tapi pas dipelong, tubuh sasaha. Tului kuring ngoncian panto. Bebersih, tului asup ke kamar, dek istirahat. Karek ge, dek ngalenyap. Ayah nama kadenge sora ayah gandeng di dapur. Sora siga barang di dapur, anu murag, jeng sora kokorosakan, sora keresek. Kuring tengah palire, paling geberit meren, lamun te adik kuring. Tapi beki kadie, sorana beki gandeng te eren, sabab sin ayah nu abus atau maling. Kuring harita nyokot panakol kasti. Kira jaga-jaga, tapi pas di dapur, barang dapur anu murag. Malah barang dapur siga piring, rantang, nukar itu masih kena rapi. Tapi kresek ayam geprek, pabalatak. Eta tulang ayam jeung keresek teh geus balatak di lantai. Duh, saha sih nu geus dahar ieu teh? Meni jorok, padahal mah piceun urutna teh ka tempat sampah. Ucap kuring rada kesel. Akhirnya kuring ngaberesan eta. Geus ngaberesan, kuring balik deui ka jero kamar. Karek ngagoler, kadenge ayeuna mah sora nafas anu ngarenghap. Tapi sorana siga nu berat jeung rada sesek. Kuring ngarencak, terus nyangan eta sora. Nah sora saha jeung di mana? Tapi pas kuring keluar kamar, eta sora teh ngaleungit. Terus tirila kadenge sora kerancai di kamar mandi. Hurung anu akhirna kuring ngecek, tapi eta keran teh kalah pareum. Kuring harita mah heran. Geur kitu, kuring nempo aya nu ngolebat di dapur. Katempona teh asup kana tukangeun kulkas. Kuring harita mah nyokot panakol kasti. Nu tadi terus nyempetkeun ka kulkas. Barang dibuka, kulkas aya nu ngajleng ti jero kulkas teh sosok makhluk anu pikasieuneun. Ting eta naon? Saumur-umur kuring karek nempo nu kitu. Malah eta jeroan kulkas kuring teh diacak-acak. Awakna bongkok, peot pisan. Nepi ka tukang na teh katempo. Eta awakna teh aya buluan, tapi buluna ipis. Leungeun jeung sukuna aya kukuan. Kukuna eta makhluk teh pararanjang. Sirahna botak, bukna rontok. Beungeutna siga monyet. Eta siungna teh rangeteng, tapi huntuna ompong. Panonah hideung kabeh. Eta makhluk teh
panjang pisan. Nepikin ke letahna. Nepikin ke lantai. Imah kuring. Eta makhluk teh nyokot hayam. Nu aya di jero kulkas. Terus kumaha diletakkan. Cik katempo tinu sunggutna. Eta makhluk teh. Keluar cairan hejo jeng bau. Makhluk naon atuh ieu teh? Kuringan bisa cicing nempo sosok ieu. Bari rek ngagorowok teh hese. Kuring harita mah bawacaan sabisa-bisa. Teh kungsi lila. Eta sosok teh katempo. Ngarayap. Terus nembus keluar ti imah kuring. Harita kene leungit. Sanggeus aya kajadian eta, kuring harita mah bebersih, tuluy sholat, dina peuting eta, bari jeung ngaji jeung wirid. Isukna, kuring teu nyaritakeun kajadian ieu ka keluarga kuring. Tapi kuring nyaritakeun ka keluarga Pak Andre. Pak Andre oge antara percaya jeung teu percaya kana caritaan kuring. Cek Pak Andre, meureun eta nu disebut jin teh. Terus kuring gawe deui siga biasa. Kuring ngaktifkeun aplikasi. Aya nu ngarating di salah saeji panumpang. Eta teh ngaranna Sela. Anu pas kemari menta anteur ti Adi Maja ka Cicadas. Manehna nyin rating mere catetan. Punten abdi kamari kasieunan. Soalna abdi ninggal aya anu calik di kursi tengah. Awewe raraina ancur.